Ah, ah, eh. Nya ka mana kela aja rusuh-rusuh teh rek ka mana? Bade ieu. Main game bae mah. Ka saha? Berarti kan kita mah itu tuh Boga hutang sabaraha? 10 juta. 10 juta kabeli mayar naon maneh? Bayar awewe biasa. Eh, juk lah lieur aing teh. Eta. Pusing-pusing aja lieur. Aing itu sesarap. Aing kena kemana anjing? Lieur euy. Di lubang kene bayaranna euy. Ayeuna. Jangan kemana. Euy. Loba kene bayaranna. Ah, aing teh. Naon? Eh, saya anjing. Dia ah. Abang ka mana euy? Ing, Sahanya? Ka mana ka mana? Ya ke kemana? Oh, nagihan. Hah? Nagihan. Naon? Nagihan anjing. Oh, diuk heula atuh. Rek naon diuk? Iya, nagihan biasa. Eh, nagih. Oh, gaji? Nagih. Gaji sabaraha eta di dinya? Astagfirullah, nagih. Oh, nagih. Nagih. Eh, ka mana nagihna? Eta ka proyek biasa. Hah? Ka eta ka krek. Sanguan, saha nu nyanguan? Astag. Mang, ceuli teh dipake, Mang. Ceuli aya, ceuli aya kalem. Heeh. Eta Heeh. krek. Hah? Ka krek. Krek. Ka krek. Krek teh naon? Eta kata cepat biasa. Oh. Gerek nagihan heuh. Heeh. Oh, bos, oh bos, bos kata cepat, oh bos. Mohon. Di Cina meureun nya? Heeh. Ah, nu bener ieu teh. Heeh. Rek gaji sabaraha? Iya, gaji nu ya. Naon? Da teu ngomong cau urang mah. Eh, gaji. Ya tuh gaji mah Gaji ya. gaji domba. Ya tuh. Ya, menang kali itu ya. Gaji nu ya, gaji ke sini jan. Heeh. Ayo kali itu ya. Ayo tuh. Ke mana? Engko nek ka itu, ai maneh. Oh, atuh ayo. Ayo tuh. Ka mana? Ka itu. Ka ditu, ka ditu rek naon kan ka ditu. Eh, heuh, ka itu. Ngilu urang itu. Eh, heuh, hayu atuh. Ngilu nagih heuh. Heuh. Oke. Dibere gaji mah. Eta gajina mah cengeng daun. Hah? Cengeng daun eta gaji. Hah? Cengeng daun. Naon? Eh, astagfirullah, aing lieur ngomong alah. Ayo tuh. Iya tuh. Ka mana? Bukan naik lagi. Oh, atuh ayo. Ayo tuh. Ayo. Ayo. Ayo cangkat atuh maneh. Eh, aing sih kana sia. Wah, atuh, ayo. Oh, aing banting. Tuh, bos rek datang, pagawean can anggeus. Ada buah aing tuh. Yuk. Nih, bos aing datang. Naik atuh. Buset tuh. Yo. Bos. Aduh. Naon, bos? Ya saha? Saha ieu? Anak buah aing. Manya anak buah jaga jelema. Hoi, ngana ge anak buah aing. Iya nu rek ditagih kalian. Heeh. Hah? Heeh. Tagih naon ari sia? Engko nagih panagihkeun aing. Engko cenah rek nagih proyek. Heeh. Ayo sahana? Nah, anak buah aing. Hah? Anak buah aing. Jiga jelema nih. Heuh, anak ge. Ngana ge atuh anak jelema sia. Oh, gitu. Anjing. Eh, Saha ieu? badan aing. Namanggih ke kecamatan. Entok eta tadi pepanggih di jalan geus amang eta nu kamari jeung hujanan jeung urang. Oh, oh. Hah? Apa wae maneh mah? Tuh, saha maneh? Eh, si anjing. Ieu kumaha ieu? Hah? Rek ditagih moal euy. Moal ieu mah ngelewat hungkul. Ngelewat? Heeh. Ah, balik ieu. Heeh. Ayo atuh ngelewat. Ayo. Betul lah. Mangga. Ah, si bos nagih geus balik we aing. Eh, si Ujang. Ya, ini. Oi, Oh, iya iya iya. anjing. Kamu lumpat. Can ge di tah diuk geus ngogo diuk atuh. Ah, buat lumpat kehet. Oh, nah nya. Oh, terus jauh anjing ah, penonton tadi goblok. Mungkin dia lelah. Ah, ah, Istirahat tuh. ah, kayak lah. Mandina Mandina. Mandina hayo, rek icukan ge hayo. Next tahun ke ge hayo anjing mah. Oh, apa sinetron teu? Apa? Mana pan artis oh. Ah, Oh, mending batur masuk kayak suara dalam hati bisa teh maneh? Bisa. Cik suara dalam hati. Batuk ayo eh. Oh gitu. Heeh. Cik cakali deui suara dalam hati nak. Ning kitu. Batur mah diem ning suara dalam hati teh. Mah deui atuh. Ah. Lu benar eta teh. Geus atuh geus lah. Maneh teh Upin Ipin lin. Heeh. Bapak aing eta mah atuh. Ah, Bapak aing cek ah. saha? Cek bapak aing atuh. Maneh boga bapak henteu? Boga. Lalaki awewe bapana? Lalaki atuh. Wah. Bukan awewe. Ku aing dewe ge, lamun awewe mah dikieu-kieu ku aing. Oh. Manya ganas. Heeh, atuh. Kudu dibere nang ganas ngora eta mah. Kumaha atuh? Tuh di belah ditu. Hah? Aya artis belah ditu. Saha euy? Artis eta ning kakek Sugiono apa teu? Oh, Tsunade. Hah? Tsunade. Cau. Wah, anjing. Cik sekali dia teh suara dalam hatina. Mending Aduh, mending mending baru gitu euy. Oh, aing. Nagihan ieu ah. Iya tuh ah. Ayo, kemana? Ke Hong Kong atuh. Ayo yuk. Iya, Ke belah itu ah. Ayo. Yuk. Anjing, Bang, kunaon sia lu lompat. Eh, teh gitu apa di dalam lompatan, Bos? Ini si jingga lah, goblok kalem. Diuk lah, diuk lah, diuk lah. Nah, make lompatan. Teuing anjing. Itu teh jeung jelema anjing. Jelema saha? Teuing doaan anjing. Anjing bawa bos aing gitu. Kayak tato anjing tiga cucuk lauk goblok kayak ada jaing teh. Anjing, heueuh bener duaan. Heeh. Jeung belegug. Heeh. Oh anjing. Babaturan bos aing tah. Bos mana nya? Heeh. Teu nyangka aing si eta jadi bos. Anjing ada duit gitu ge. Anjing morotan hungkul. Geulis sigana pamajikanna tuh. Geulis sigana mah. Da osok jeung aing ge. Kali sewa unggal peuting. Wah, edan. Sok teang we tuh enak. Heuh, ayo tuh ah, anter urang. Can jauh. Heeh. Buru. Belah mana? Belah mana? Teuing teh mah di dieu aing lompat teh. Geuning eueuh. Teuing teh ka mana? Teang ke belah ditu. Ayo. Atos salahnya, tungguan di video selanjutnya.